sejerang gitu kurang ngapa ngasilan sapepoe ngarojong salah seorang kuli bangunan asal Bandungkengolah barangku kek kreativitas Boga bekaltina limbah tawa sesa Kai urut sesa bahan bangunan dirina buka karep nyinan Mang pirang cococoan baru Da Anu Kawilang unik 3, ma atau eta cocoantinana limbah kai teh orang samit-sami Bandungan waelipanana Hainya di eta tempat anu pernahna di leluwak staddion Siluwangi kota Bandung Deni Sugiri, lalaki asal kota Bandung nganugoga pakasaaban sappopoe minangka kuli bangunan, Ilharna ngadagangkencocooan barudakan unik jienan diri na sorangan. Kur na penghasilan kuli bangunan teiya jadi bang Baluhirupna. Deni mampu ngokolaken kreativitas na nyenan mangmpirang cococooan baru daktina bahan dasar kai urut. mata unik eta cococoan jiananate asal Natina kaisesa anu dikumpul ke Nanas sorangan eta Kaisesa diolah jadi Mang pirang Cocoan baruuda kawas memobilan kekudaan jeng sajaban buat oh, baru lampulan kurang lebih setengah tahun Pak. ini mainannya apa-apa namanya apa ini Pak ini saya ini Nguni yang tina kreativitas rea warga nu ngalalar anu ka irut kernitenan eta cocoan barudak anu ka wilang unik. Nah, uh, kenapa dek? Ter uh, Menurut waktu tadi gimana dek? Jadi waktu itu lagi jalan-jalan nih teman Asia, terus ada bang lihat unik gitu kan, maksudnya kayak tradisional, terus dijual sekarang kan di Deni miharap eta cocokan jie nanana bisa jadi penghasilan tambahan nana kenyumponan kabutuh hirup sapopoe. Dirina miharap ayah pihak anuka irut ker dagang ke produk hasil kreativitas natea. Yuwana Kurniawan, Bandung TV